Nah ini lakukan ku aing ieu ke malam ni pusaban nya ge kabeh endah. Teu cara ngajudul teh ya, buku ngomong ke ceramah itu ngajudul masuk teu ngaredik. Da ieu urang aya judulna mun judul teh mah naon anu penting jasa kurang dilaksanakeun pas maleman nisfu Sa'ban. Nu kahiji mah nu sok rutin alhamdulillah kurang dibiasakeun baik ibu-ibu bapak-bapak nyatana maca surat Yasin sabaraha wangsulan? 3 wangsul. Maca Yasin 3 balik mah eta penting maleman nisfu Sa'ban. Pangnaon eta ka ngaji Yasin sampai ka 3 kali. Satiluna ge ngalap berkah mah. Kahiji mantas ngaji Yasin nu pertama urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan dibere umur panjang. Kahiji tah. Nya umur panjang, nya barokah, nya daek ibadah eta nu dipentak ku urang sanggeusna urang teh ngaji Yasin anu kahiji. Menta ka Allah, ya Allah panjangkeun umur abdi, barokahkeun umur abdi. Mudah-mudahan makin panjang umur ya abdi makin kolot, makin daek ibadah. Gitu bae teh bisa bahasa Arab mah. Ulah gati-gati nya. Atau kamu bisa Arab bahasa Arab nama Allahumma tawil umurona wa sahih ajsadana wa nawir qulubana jeung sajabina anu judulna urang teh menta panjang umur anu barokah. Ke ngaji Yasin deui nu kadua. Naon tujuan ngaji Yasin nu kadua? Tujuan ngaji Yasin nu kadua teh ngalap barokah supaya urang teh ditolak bala selama urang hirup di alam dunia supaya dijauhkeun tina pancabahya mah. Baik dohir maupun batin. Kunaon sababna? Dunia mah pan tempat cobaan. Dunia mah tempat ujian. Dunia mah tempat musibah. Mending lamun urang dibere cobaan ku Allah na sabar mah. Ngan rata-rata urang dibere cobaan ku Allah teu sabar jeung urang mah pan boga anggapanana cobaan ti Allah eta kagorengan wungkul. Model urang teh nyawa ku ganjur cobaan cek urang. Model muriang gering cobaan. Model teu boga duit cobaan. Salaki nyandung cobaan. Mak cobaan eta lain kagorengan bae. Termasuk anu katingalina kabagusan eta cobaan ti Allah. Urang dibere harta loba, duit loba, pakaian loba eta ge cobaan ti Allah. Ti Allah mah. Urang luhur jabatan cobaan ti Allah. Urang panenna meuni loba beda ti biasana eta ge cobaan ti Allah. Ti Allah. Lamun keur goreng dicoba sabar tah henteu eta urang mah. Urang muriang eta cobaan ti Allah. Sabar tah henteu koeng dibere cobaan model kitu. Gitu. Mun sabar ngaleungitkeun dosa nambah ganjaran. Lamun teu sabar nambah dosa dasar mah awak gering. Pandu rugi memang. Dicoba orang hirup masyarakat. Teu boga duit bae. Oh. Eta cobaan ti Allah sabar tahan hanteu mah. Jadi kagorengan kabagusan cobaan. Dibere pare loba hasil panen ngabadeug cobaan ti Allah. Coba saya tah sabar tahan nan syukur tahan hanteu. Sabab loba mah jeleba anu keur memeh boga mah minta ka Allah, ya Allah mudah-mudahan abdi hirup dicukupkeun, disugihkeun bahkan ka hayang mah. Lamun abdi sugih mangkena ibadah wal eureun-eureun. Cik salaki urang teh Gusti, abdi mudah-mudahan tahun ieu kabeuli motor. Geus kabeuli motor mah eta abdi kan ngaji ka unggal tempat. Ya boga motor. Pas geus kabeuli motor horeng pake ulin teu puguh bae, pake nganjang gitu bekan urang dah. Ya. Eta berarti ngabohong eta urang. Baheula lagi aya salabah sahabat Nabi jelema miskin, boga samping ngan hiji-hiji narejengan jeung pabajikan. Urang suka laksana malaya. Samping hiji rejengan jeung pama asal ta salat kalau amalan ki salabah langsung balik ka imam. Ditanya ku Kangjeng Nabi, kunaon dia masalah banon teu butuh kana ngadoa ka Allah. Teu butuh kana amalan kitu, sosohoron dia langsung balik-balik bae. Cik salaba Gusti, apanan junjunan punten, lain ku teu hayang abdi. Sarua abdi ge butuh, mun ieu pamajikan di imah nungguan.
Jeung nu naon pan ieu abi mah boga baju boga samping hiji-hijina dipake ku abi kuari ka masjid berjamaah jeung Kangjeng Nabi. Pamajikan Nabi mah kuari di juru dinu poek nyumput sataranja can salat-salat acan. Urang mah di mana horeng mah bedel kitu pakaian kadang-kadang teu muat di lahan lomari nu pamajikan kula ge kadang be aku beurit yakin ti kula teh make ieu buat ongkos mahal-mahal meuli telok dipake jadi jawabanna panjang naon kami sapoe kudu make baju bagus atuh jang bidangan salaki gitu aya meuli baju bagus jang saha ieu mah digolerkeun meh sapoe memakai daster suek ba pelebah kelek nah make daster bolong bae aya baju bagus dielep bae mah ngabada urang mah baju mah teu kawadan kila ngabada ge meuli mah hayang bae mah bener teh mah hayang bae meuli mah urang mah beneran hayang bae baheula mah tah salah bacana ge mah pamajikan salama kumaha keur salat nyumput di nu poe nu moal salaki balik ti mas neuk giliran make samping neuk salat moal aya salaki manuan mukena mah kuari wah mah pamajikan nuan samping salaki moal aya kuari mah balanja teu kudu gati kuari mah dianteran ka imah ku si Ablen ya atuh online kurirna eta cobaan ti Allah kadang-kadang urang mah panaikeun masyarakat mah kitu begitu diberek paleuwih ku Allah ternyata teu syukur ka Allah. Iya urang dibere paleuwih ku Allah ilmu model ulama model kiai dibere ilmu leuwih ti masyarakat eta diuji ku Allah dia syukur tanu dia kana ilmu dia ciri syukur berarti dia daek ngamalkeun kana ilmuna baik ka keluarga maupun ka masyarakat syukur berarti engke lulus mah lamun urang dina kagorengan sabar ya dina kabagusan syukur eta berarti urang lulus ujian ti Allah lamun lulus ujian kena menang hadiah menang piala syarat urang teh lulus uji naon hadiahna pialana bakal menang ridho Allah iya ridho Allah anu kurang disiaran surga lain kak ari geus menang ridho Allah mah sagala ge gampang masalah surga nu Allah neraka nu Allah atuh asup kana neraka ge kana seuneu ari Allah ridho moal panas ieu Nabi Ibrahim ge diduruk Nabi Ibrahim hurunan eta ge durukan ge lain durukan leutik-leutik mah suluna ge meunang ngumpulkeun sanagara ku jelema diduruk di alun-alun nu gede Nabi Ibrahim lagi dialunkeun kana durukan ge lain kuleungeun japanan make naon nyieun katepel gede eta kana Nabi Ibrahim dijieun pelor laju ditarik ku jelema lobaan keleweng brus we kana sono berhubung Allah naridho cing Allah ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim hesana tiis dia adem dia salamatkeun Ibrahim jata Nabi Ibrahim bapoe-poe di beuleuh mah kalah kuliat di jero sono cara rangkul teu panas teu naon jadi nu dipilari ku urang mah ridho Allah subhanahu wa ta'ala tah nu kadua urang ngaji Yasin teh menta supaya ditolak bala nu katilu menta supaya diberi cukup kahirupan ke Allah urang mah ulah menta sugih mah nya jangan naon sugih menta cukup bae menta cukup bae urang ka Allah wanci hayang naon aya wanci butuh ieu aya cik bapak kolot kula mah inget bae ka kula keur kula mah santren keneh pan eta bapak kolot buang kula ieu marokona kula ge cik ginung kula mah ngalah ka bapak kolot eta can pernah leungeun bapak kolot kula leupas dina puntung rokona hari taroko gentong mun rokona non ge beak di anteuran rokok ku kula pamere indung teh nya anteurkan ka bapak kolot keur ditu rokok begitu dia leungeun rokok di anteuran rokok ngomong di bapak kolot ceng hirup mah ulah yang sugih kumaha Pak nu penting mah waluya naon waluya Pak atuh waluya wajib perlu aya nu penting mah wajib perlu aya kitu bae hirup heuh urang teu boga mobil tapi wajib rek buat mobil boga ongkos gitu mah bener gak
Atuh eta wajib perlu aya urang teu boga beas ngan wajib dahar boga sangu. Eta wajib perlu aya jeur teh. Kunaon sabab nama kadang-kadang teu urusan embe ge kula geus tong ngadahar daging embe. Kalah-kalah jelema nu urusan embe. Isuk sore ngalaan jukut can pernah ngadahar dagingna. Bener teu mak? Atuh kadang-kadang batur manu boga embe teu ngadahar daging embe. Ja kami mah ieu santri ngadahar daging embe. Kula teu nyawa aja kadang-kadang ngadahar pare anyar baheula. Atuh nu anak menang meuli teh tah menang pamere nu penting urang aya wajib perlu aya ngaranna eta nya. Heeh, ja urang mah hayangna hayang sugih bae. Hejang naon mah dengekeun kula. Bro di juru, bro di pantok, malah di tengah mah eta mah pare gabah poeun yang naon. Pada tak kuari loba jelema bro di juru, bro di pan, ngalaya di tengah naon gabah boos. Aduh, wajib panen pas musim hujan atau kumaha. Ja urang mah lian dinarimakeun ti Allah. Pas panen pas hujan akhirna eta pare ngucrak lamun dibekep bae dina karung bahkan hidup mau jadi akhirna pan ditumprakeun di unggal juru. Nu penting rada kahawa-hawaan. Bro di juru, bro di pan, ngalaya di tengah, ngendipen doang meureun nu teu di paraya. Tempat teh. Ya mak. Heeh. Janu kitu maloba parge urang teu bungah teu naon nya. Doang salah kurang balik ke Malaysia mau duit sakarung. Misalnya di Malaysia mau duit sakarung. Bang loba duit salah kurang tah. Balang datang ka imah pamajikan keur head banta bunga tenang. Ya kajian loba duit para rusi. Da anu katilu menta urang teh supaya dicukupkeun bekal pikeun ibadah ka Allah. Geus cukup bementana cukup ka Allah menta cukup gitu bemanya titik segede jebu. Tah eta anu kahiji, nu kadua mah amalan dina malam nisfu Sa'ban eta lobakeun ngadoa ka Allah. Sabab mah dina pas malam nisfu Sa'ban eta Allah melalui malaikat nyarita saha jalma anu barang penta bakal dicumponan. Saha jalma anu kuari boga kahayang bakal diijabah. Nu kuari ngadoa bakal diijabah. Eta pas malaman nisfu Sa'ban sabab rahmat Allah deket jasa cenah ge mah pas malaman nisfu Sa'ban. Nah inget kenyah nu kadua lobakeun ngadoa. Kumaha ka cenah ngadoana? Atuh ngadoa biraku. Aing ngadoa eta barang penta ka Allah. Abi mah teu bisa bahasa Arab, bahasa urang bae. Ngenu penting make tata krama ngadoana mah hiji nyang hareup ka kiblat. Manya ngadoana kadua urang teh keur boga wudu usahakeun. Yo, eta ada tata krama ngadoa. Nu katilu urang teh maca sholawat ka Kangjeng Nabi heula mimitina nya. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Memeh ngadoa ieu bareng-bareng penta. Engke ditungtungan deui ku maca sholawat deui ka Kangjeng Nabi. Mimitina maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Engke terakhir beres ngadoa maca sholawat deui ka Kangjeng Nabi. Katiluna angkat leungeun namanya kaluhur ulah kieu bae. Ya mah doa ongkoh. Amin. Amin. Leungeunna dihandap. Lamun leungeun urang keur ngadoa dihandap bae eta kurang tata nandakeun ongko hayang tapi doang teu hayang. Pan anu barang pentah mah kudu nyodorkeun leungeun. Bener teu mak? Bener. Mame ta duit ka salaki nyodorkeun leungeun pan. Bener teu? Mana duit cenah? Neuk meuli sayuran. Mana duit neuk meuli lauk? Aju poe lep tereh lir. Mana duit ka dieu? Gerak. Tereh lebaran nya kami can meuli jamang. Mak barang penta mah sok nyodorkeun leungeun sok ngangkat urang teh komo minta ka Allah tata krama angkat leungeun urang mah ulah dihandap bae nya. Ieu mah ya Allah mudah-mudahan abdi sehat jasmani sehat rohani ya Allah. Mudah-mudahan nabi ulah gemul nyatu doang.
tapi sing daek ibadahnya Allah gitu. Gitu. Tuh jangan gemulnya tuh kita lo ibadah. Ya Allah, mudah-mudahan ulah sehat doang abi awak. Rohani abi ge hati abi Gusti sehat ke. Sehingga abdi caang hate sadar hirupna, nari makanan nasib, dari makanan babagian, toloba ngarasula ka Allah, toloba maido salaki. Sabab cenah ge mah lolobana ieu pangeusira ka eta cik hadis Nabi awewe. Pan ditanya ku sahabat, pan Kangjeng Nabi bisa gitu? Kunana eta pangeusira ka lolobana awewe? Kusabab maranehna cenah kupur hirupna. Kupur eta naon? Loba teu syukur. Teu syukur ka saha? Kangjeng Nabi jarang rajin ngajina ge awewe mah. Ibadah, salatna daekan, puasa sunahna daekan, teu syukur ka salaki cika kitu. Lolobana ngapeskeun salaki, padahal mah kabagusan salaki loba ku gara-gara kagorenganna leutik bari ngomong kieu ama ra'aitu minka khairan qat cenah ge mah. Cik urang ngomong kitu ka salaki. Ma ra'aitu minka khairan qat. Pernah ngomong kitu henteu? Dia kan bahasa Arab ya tah. Orang Sunda. Tapi orang sering eta ngomong gitu. Ma ra'aitu minka khairan qat. Parang sakami eta kumaneh enak sakali. Eta orang sering ngomong gitu. Padahal mah ku gara-gara kasalahan hiji. Kabagusan mah loba eta kumaneh enak sakali parang sakami mah. Eta nu kitu nyababkeun awewe asup ka neraka. Sehingga lolobana pangeusir raka penduduk raka cenah ge mah awewe. Ku akibat naon? Ku akibat kurang syukur kanu jadi salah. Sabab kajian syukur ke Allah, aya salah kita syukur mah pan teu ditarima. Gitu mah. Nah, anu kadua lobakeun ngado. Anu katilu mah dina malaman Nisfu Saban lobakeun istighfar. Naon istighfar? Minta hampura astagfirullahalazim wa tub ilaihi min jamil ma'asi wa dzunub. Astagfirullahalazim wa tub ilaihi min jamil ma'asi wa dzunub. Eta pas malaman Nisfu loba kitu mah. Ka panjang teh bi mah eta mah. Kumaha kieu be astagfirullah astagfirullah. Ho enak bae. Astagfirullah minta hampura abdi ka Allah. Tah lobakeun maca istighfar ja urang mah loba dosa. Kangjeng Nabi cenah ge mah sampai sapeuting maca istighfarna 100 kali. Sangkilang Kangjeng Nabi tolong ngalaksanakeun dosa mah jeung dijaga diraksa tina dosa. Ari urang mah beurang peuting loba dosa maca istighfar ge jarang. Bahkan telo anu kaopat mah lobakeun maca syahadat nu kumaha eta teh mah ai syahadat mah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ngono dilobakeun ku urang mah kieu bae la ilaha illallah muhammadur la ilaha illallah muhammadur kitu bae. Sabab wayang bagi lil muslimi ayat tanibal awqatal mubarakata awal ajminatal fadilata cenah ge mah penting ka urang mah yeuh jalma anu Islam kudu loba ngalap untung nyiar kauntungan dina waktu-waktu anu dibarakahkeun ku Allah jeung waktu-waktu anu diunggulkeun ku Allah khususon syahrul Sa'ban komo-komo dina bulan Sa'ban walailatun nisfu min huwalayatun nisfi minhu jeung pas nisfu Sa'ban eta wengian anu barokah waktu anu barokah ku jaran kumaha urang nyiar kauntungan malaman nisfu Sa'ban bil istighfar fihi minal istighfar dengan ngalobakeun maca istighfar wal istighol bi kalimat syahadat katungkul kuloba maca syahadat la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta eta anu kaopat lobakeun syahadat anu kalima lobakan maca doa Tuan Syekh Abdul Qadir nu geus dibikeun teh nya keur minggu kamarinya eta ulah dileungitkeun nya kajian teu katalar malaman Nisfu Saban bacanya naon-naon cenah mak malaman Nisfu Saban urang kudu nyinaon hiji ta'aling dua teu ingat tilu naon boa
Nu kaopat jor teh ngai. Nu kalima kumahakeun horeng. Orang begitu ya. Ngaji ongko molohok. We horeng mikir mah hanteu. Aduh, molohok nama molohok. Merhatikeun tapi teu asupnya. Padahal tadi kenenya. Hanut kenenya. Tapi teka ingetkeun dah. Hiji ngawas si asin di luka. Masya Allah iya belet. Rosa-rosa teh. Anu kadua lobakeun ngadoa. Nu katilu loba maca istighfar. Nu kaopat salawat. Ih aing. Lobakeun maca sahat. Anu kalima maca Tuan Si Abdul Qadir. Sakali deui mun teu inget keneh bae kudureus kula. Nu kahiji ngaos Yasin 3 anu kadua Masya Allah. Anu kadua lobakeun ngado. Anu katilu lobakeun istighfar. Nu kaopat maca lobakeun maca sahat. Nu kalima maca doa Tuan Si Abdul Qadir. Sakali deui ka teu hayang we. Capek-capek. Eta lamun teu ngaripukeun kiai teu ngeunaheun. Ya, mudah-mudahan di paparentah Pak Hidayah mah nya lakukan kaitanya pas malaman isbo. Kak, coba kami bejaan. Naon eta upahna lamun urang kikituan. Ya kami mah hayang nyaho upahna heula. Atau lamun kami teu kikituan, bakal kumaha kitu. Ya, dengekeun mah. Ieu kaum bulan jalma nu sok ibadah pas malaman isbo Saban. Ieu carita dina kitab Duratun Nasihin. Hukian Abdullah bin Muhammad. Hukian Muhammad bin Abdullah Az-Zahidi anahu qala. Dicaritakeun ku hiji waliullah Muhammad bin Abdullah Zahidi. Cik manehna kieu mah mata sodiki Abu Hafsil Kabir. Dina hiji waktu babaturan kula ngaranna Abu Hafs Kabir maot cenah ge mah terang maot. Oh paeh. Pasola itu ala janajatihi atau kula ge aya nyolatkeun mah ilu cenah nyolatkeun. Ngeun walam azur qabrahu samaniata asur. 8 bulan kula teu nyaba-nyaba jarah ka kuburanana. Cik Syekh Muhammad teh 8 bulan kula teu jarah ka kuburan Abu Hafs Kabir. Nah, saterusna summa qasattu jaratahu tidinya kula terak hayang jarah cenah ge mah. Kaeta kuburan babaturan teu semua teh. Barang geus beres jarah mah wanumtu lailata. Ti pentingna pan sare ieu nu tas jarah teh. Baro aituhu mutaghayyirul launi musbirul wajhi. Barang geus kitu kula ngimpi cenah ge mah. Papanggih jeung babaturan geus maot teh nu keur beurang di jarahan ki Abu Hafs. Barang panggih cenah ge mah kadeureuna menipias beungeutna. Koneas doang anu gering be mah. Eueuh cahayaan sakali. Balaloder. Pasalam tu alaihi tidinya dina impian teh cenah eta kula uluk salam ka kumanehna. Assalamualaikum ti kurang. Palam yarudi salam alaya. Heh teu ngajawab cenah. Eta nu maot teh aya nu geus kaimpi kumanehna anu balaloder teh pararias diuluk salaman ku kudu ngimpi. Teu ngajawab kana salamna. Repeh bae. Pakultu tidinya par kula ngomong ya. Ja salam kula tadi jawab subhanallah lima lam taruda alaya salam. Masya Allah dikurang kunaon kumaneh teu ngajawab salam kula. Kumaha jawabana? Faqala radu salam ibadatun wa nahnu maqtuuna anil ibadah. Maaf bae pan ngajawab salam mah ibadah. Pan ngajawab salam mah ibadah. Bisi salaki mauluk salam jawab. Eta ngajawab salam ibadah. Ulah eta salaki uluk salam kalawan nok nipu. Ngajawab salam mah ibadah sedengkeun kami mah ieu cik nu geus paeh teh nya
jalma anu geus diputuskeun tina ibadah ku Allah. Kami ya jalma anu geus diputuskeun tina ibadah. Fakultu sehingga kula aneh pan bisa diputuskeun. Ma li araka mutaghayyirul wajhi. Dasarna kayak diputuskeun tina ibadah mah geus maot ieu geus teu kudu ibadah. Ngeun kula mah aneh cenah. Ieu kunaon ku maneh pias-pias teuy. Kunaon ku maneh boder-boder teuy. Wa qad kunta husnal wajhi. Ya tadina mah dia ieu meuni muncar bangetna keur hirup mah. Ganteng berwibawa. Ari ku pias-pias teuy. Tak urang ge sok aya dudusunan ngadudusun maneh teh nya. Aing geus paeh baca nasihat dina fotona ge boder. Atuh boderna mah fotona geus bobor. Nya. Ya. Tadi nama anjeun cenah bagus, gagah ku ari mah boder. Faqala jik eta nu maot teh dina impian ngomong kieu. Lama wuditu fi qabri jaa malakun. Begitu kula diasupkeun ka jero kuburan, laju kudararea diurugan, dipadetan, ditinggalkeun panaing ku kabehan. Tidinya jaa malakun datang malaikat. Nyamperkeun kula. Paqoma ala roksi nangtung pas hulueun kula eta malaikat. Sanggeusna kitu waqala ngomongna kieu teh malaikat, "Ya Saykhosu, he aki-aki polongo." Dikurang. He kolot-kolot belet. Pan eta ku malaikat diduduh kitu ruas. Ya Saykhosu, he aki-aki belet. Aki-aki goreng kalakuan. Bari wa ada dunubi waswa al tidinya mana ngitung-ngitung sakabeh dosa kula jeung ngitung-ngitung sakabeh kagorengan kula wa darabani mudin bahkan kula dipokol ku palu malaikat pastala jasadi naron sehingga awak kula pinuh ku seuneu cenah kitu. Awas Pak. Oke, awak kula Suma takala mamai kubri tidinya kuburan ge ngomong ka kula cenah ge mah taneuh kuburan. Ngomong ka kula, ngomong eta taneuh. Faqala amastah yaeta mirobi. Naon dia cenah teh izin ka Allah cik taneuh. Ya ka aki-aki anu goreng akhlak goreng kalakuan teh. Suma dogotani tidinya eta si kuburan ngagencet kula. Derak-dak pastala mana doktotan digencet derak-dak hatak talapa adai sehingga tulang-tulang iga pula seluruh tulang mah acak-acakan. Atuh digencetan taneuh mah sehingga eta pasingsal ti urang teh mah tulang-tulang nu aya dina awak kula pasingsal wang kotoat mah pasti lisan dicoplok dina sandi-sandina cenah gimana cara roplok wabaka itu fil adzabi ila lailati lati ahlun biha lailati ahala biha hilal saban sehingga turun disiksa sampaikan kadatangna tanggal bulan Sa'ban sampaikan kadatangan bulan Sa'ban bahkan nyampe kawaleman nisfu Sa'ban Faidan anabi munadin barang datang kapalaman nisfu Sa'ban cenah gimana sawara tanpa rupa mingkopi ludat mingkoki tilurun kula ngomongna kieu ayuhal malak irfa anhu hei malaikat eureun nyiksaan si eta stop angkat si eta bawa ka dieu urang teh eureun ulah digebugan ulah digencetan bae kunaon kitu pangeran di urang teh mah kunaon kami teh eureun nyiksaan fa innahu ahya lailatan min Sa'bana fi umurihi wa sama yauman min ayamihi sabab si eta pernah iya dengekeun upahna nya sabab si eta pernah sapeting-sapetingna ibadah dina maleman nisfu Sa'ban pernah sapeting-sapetingna ibadah dina bulan Sa'ban komo ibadah dina bulan Sa'ban saumur hirup cenah ge mah min umurihi tina saumurna pernah ibadah sapeting dina bulan Sa'ban pernah maca doa istighfar maca Quran beureun sapeting-sapetingna wa soma yauman min ayami jeung pernah puasa sapoe-poena dina bulan Sa'ban
para Allah taala adab ani bihormati kiami lailatan min sabana wasyami yaumin minhu. Maka Allah ngangkat kula ngalengitkeun siksaan ti kula ku sabab ya kula pernah ibadah sapeting dina bulan Saban jeung pernah puasa sapoe dina bulan Saban. Suma pasaroni bil jannah warahmah dinyen Allah mere kabar gembira ka kula ngabubunga kula bahwa kumaneh bakal asup ka surga jeung meunang rahmat Allah. Eta upah padahal mun sakali-kali. Sehingga Kangjeng Nabi nyarita kieu madina hadisna man ahya lailatal idaini wala tanisbi min sabana lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Sahabat jalmana cenah ge mah neuk awewe teh neuk lalaki anu sapeuting we pernah ibadah dina malaman lebaran 2 yakni malam lebaran Idul Fitri Idul Adha jeung dina malaman nisfu Saban maka hatena moal dibere paeh ku Allah dina waktu hate-hate batur mah pararae. Lamun urang sok ibadah dina malaman lebaran, dina malaman nisfu Saban, maka hate urang bakal dihirupkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ka eta mah di antara upah urang teh nalika malaman nisfu Saban daek ibadah. Tak urang lobakeun tah nya dina malaman nisfu Saban ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Puasa ke mulai tanggal 13, 14, 15, 16. Bagusna mati kuarikeun 14, 15, 16. Eta 3 poe memangnya. Gitu abi mah teu kuat ka kebal-kebal mah eta burung pas tanggal 15. Ya. Abi mah pugus saha pula burung. Dari sana mah lobakeun ibadah pas potingan 15 Saban. Mudah-mudahan urang dipaparin taufik hidayah ka Allah Subhanahu wa taala dina waktu sing daraek ibadah ngalaksanakeun nambah-nambah buku amal kamabasan urang dina pas malaman nisfu Saban. Ai ngaji asinna kumaha geus ngaji asin bae 3 kalinya. Tidaknya ngadoa nepi sekaliguskeun mangga, neuk setiap sakali ngaji asin ngadoa mangga, ngaji asin ngadoa mangga neuk bisa sekaliguskeun mangga. Cenah abi meunut manggil kiai bae cenah ka imah. Enak, mun kudu ngamplopan gitu. Mah neuk mimpin ngaji cenah jasa salaki abi teu bisaun. Abi teu bisa, minantu abi teu bisa, neuk manggil bae. Ya abi ka masjid isin cenah gitu. Samantak dina pasarita urang teh ngaji asin bari mawa sedekah jang naon jang nambah-nambah amal kabagusan urang eta mudah-mudahan diparatoskeun urang sadayana kirang langkung nyuwunkeun diapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.